Kayaknya di Jakarta aya Lebak Bulus. Di urang aya. Di mana? Maksudnya di urang di Limbangan. Di Limbangan aya. Oh aya kan. Kantinan Lebak Bulus. Sarua jeung di Jakarta aya. Lebak Jaya juga. Oh. Aya juga. Oh. Aya deui deui. Di ditu mah aya disebut Grogol. Di Jakarta. Di Jakarta di urang aya. Di mana Limbangan di mana? Di mah aya. Nyata, naon aranna? Porongo. Nah. Oh, iya porongo. Cantik. Aya deui saancana sinanganna panaya di lumut halus. Aya tari kolor. Naon masalahna tari kolor? Jadi nu sina sinang kana ditari kolor. Nu kolor nama di ditu di balik tuh jalan canggah. Aya tari kolor. Nyusun. Nyusun. Oh, jadi tak model tadi nya nyusunnya. Di sinang anom ditarik kanu kolor kanu kolor taranya mungkin kawan kawan mana deh ya kanu istri kanu binangkit gitu tak bener jadi anu anom ditarik kolot ka istri nu binangkit tuh bener gitu lamun di Amerika diulang aja di mana oh eh lain di Amerika mah aja disebutkan Chicago. Di ulang aya. Aya Cigoce. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng Patepang, selamat berjumpa dengan Kidaeng Channel. Dan bulah hilap dan jangan lupa like and comment. Subscribe itu dulu. Subscribe-nya. Soalnya oh, ya, subscribe. Kan deh, komen-komen subscribe. Alhamdulillah di ke tahun yang kedua benernya. Iya, yeah, kita atas 2 tahun ya. 2 tahun ya. Telah ngobrol sama kumaha wae. Iya mah ngobrolkeun ya nepangkeun sim kuring itu asli Limbangan Garutnya. Yeah. Ya. Ngerasa bangga kalau bahasa Indonesia nama bahasa Sunda nama reges dengan daerah-daerah Limbangan yang memang punya sejarah. Betul. Alhamdulillah ternyata saya juga masuk sejarah gengnya sejarah orang Limbangan sejarah nanti jadi sejarah nanti keluarga saya te, termasuk sejarah sejarah okay. Rakyat orang Limbangan ya kerajaan Limbangan jadi ulah ngerasa era. Orang Limbangan teh, sabab di Limbangan teh, lamun di kota nu aya di kota Jakarta jeung Limbangan yang di Bandung hampir sarua. Hampir sarua. Sebenarnya mah orang di Jakarta aya anu disebut Lebak Bulus. Ayanya. Di Jakarta aya Lebak Bulus. Di urang aya. Di mana? Maksudnya di urang di Limbangan. Di Limbangan aya. Oh aya kan. Kantinan Lebak Bulus. Sarua jeung di Jakarta aya. Lebak Jaya juga. Oh. Aya juga. Oh. Aya deui deui. Di ditu mah aya disebut Grogol. Di Jakarta. Di Jakarta. Di urang aya. Di mana Limbangan? Di mana? Di mah aya. Naon ta? Naon aranna? Porongo. Cantik. Tah. Oh, ieu porongo. Cantik. Mata aya lagu Yayan Jatnika ning Sancang Cijulang. Nah, beut Sancang Cijulang sabab syutingna di Sancang Cijulang. Padahal Sancang Cijulang ge di Ulang ge aya. Di mana? Di Limbangan. Di Limbangan lagu. Lagu Sancang Cijulang teh di Limbangan ge aya. Ngan lain Sancang Cijulang beda saeutik. Sancang Ci Rincang Cijulang. Oh. Rincang Cijulang. Rincang Cijulang. Rincang Cijulang. Ya sebetulna mah naon nu aya di luar, mun di Bandung. Di Bandung ge di Bandung. Di Bandung aya banci ulah. Ayo di Jakarta teh numpang aluskeun Taman Impian Jaya. Ancol. Tah di urang oge aya sarua Ancol bisa. Hari itu di Jakarta mah tempat wisata. Wisata. Nah, hari di Limbangan wisata tani. Malah di urang mah di Bandung aya nu disebutkeun Cibereum. Di urang aya manya beureum. Ya. Jadi sigana di urang kumplitnya. Loh, kumplit. Di Bandung aya Cibereum. Di urang aya? Di urang aya manya beureum. Aya naon deui tah kisahna di urang di Limbangan? Ngan anu daerah mustahil ge di urang aya. Naon tah? Ranca badak mustahil. Rancana di mana badakna di mana? Di Bandung aya. Tah Cibaduk, di urang Cibadak. Cibadak. Dan
ditu rancang badak mana rancana jeung badakna da eueuh eta teh lemur mustahil teh tapi da di Indonesia di Sunda mah aya aya wae bener gitu. Jadi ulah pas saya ngukur jadi limbangan teh sejarahna rupa-rupa nya nya padahal musim kuning sinangan om eta teh sejarah sejarahna jadi lin sinangan om tina bahasa sindang kanu anom jadi lamun boga nu ngora nya nuung ta baheula teh diteuneuh di sinang anong di sinang anong di teneun nganyep nieun kontrakan sinang kanu anong jadi sinang anong aya apakah nyambung kanu aya kampung di dinya aya aya dinya teh ngaca kapangi eta teh tadi kana mah ka kapangi nya model lemur-lemur teh baheula teh kolot teh neuneun neuneun batas teh wates aya aya wates tanahna teh dibagi-bagi di watesan wates limangan nyempil aya sempil pan jadi wates limangan oh, nyempil oh di mana ditempongna dina Selawi tah kitu teh nyambung bener-bener nyambung oh tapi bener di dieu ge baheula cenah aya lembur ngaranna nu pangteas-teas tah aya teh ha teas teas lembur teh naon tah ha cicadas ki cicadas teas nya aya deui aya deui teas aya di pamungpuk ya pamungpuk aya leuwih daun aya ti sompe oh nya emang nya bener aya ti sompe sejarahna eta aya teh sejarahna sejarah rumah teh si sompe leuwih daun teh jadi urang ti sompe aya masalah geuning urang urang ti daun jadi cenah ulah disaruakeun jadi ulah disakompet daun ke oh bener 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 jadi kasus namun ulang ti sompet jeung ulang ti daun jadi, ulah diadukeun ulah kabawa bawa tuh jadi adanya teh ti sompet jeung ti daun nya kan eta teh tina tina basa eta sakompet daun ke ulang ti sompet jeung ulang ti daun bermasalah maca sok ngomongna teh ulah disakompet daun ke ti itu ceritana jadi tukang daun mun tadina oge jeung di limbangan mah ki aya lemur anu tukang obatan. Oh iya, aya. Naon teh lemur naon teh? Aya we. Aya lemur di limbangan. Kela aya lemur anu sok ngobatan. Anu sok ngobatan atau kumaha? Lemur anu pokona mah carana geureuh we. Naon teh? Lemur. Oh, aya. Jadi cicer atuh teh nyambung teuing. Hah? Naon teh? Apa eta teh cicer teh meureun bareng? Ah tu atamu baru nyesepnya pak. Aya deui padahal mah. Eta lemur teh osok dipake amandian orok. Tah eta. Tah eta lembur naon? Eta wae geus ngepugu atuh mah tudah dina leuwihna atuh. Si. Naon teh orok? Lain. Lain. Naon teh lemur? Si cenah dijawab ku si Aki. Pan ieu mah lemur. Anu sok dipake amandian orok. Tah lemur naon apa? Untuk ieu. Lemur ieu teh aya di limbang. Aya di limbang. Heeh, naon teh? Cidoan. Ya benar. Benar. Iya. Jadi ieu lemur. Lupa haneut-haneutna. Ku apa ge haneut teh tamu? Naon teh? Ah, cuk jawab bae. Naon teh? Lemur anu haneut. Haneut teh tamu. Haneut panas. Haneut lah. Tau panas teh. Oh, saya kok mulai mencit nyemut teh panas lain cipulang. Ya hanut. Ci hanut mah da eueuh. Kaya. Naon? Ci sopan. Panas. Jadi uih deui. Uih deui lamun misalnya ngobrol-ngobrol tentang limbangan seueur gitu kan. Contohnya misalnya kampung, tah ya kampungna seueur gitu kan. Terus dina nami-nami kampung eta teh ararane. Ararane. Ya kan aneh. Aya kan Cikebo. Oh, ya. RRC aya. Naon? Rakyat Trancacium RRC. Benar. Rakyat Trancacium aduh orang RRC geuleuh jeung nya. Geuleuh diangungi enjing. Aya di daerah perbatasan Limbangan Cibatu aya. Nya. Jadi Chicago. Chicago di ditu mah Ci, Chicago. Di urang mah Chicago. Di mana tadi nu sejalanna? Aya deui ieu deui. Aya di mana? Zaman Iran perang-perang teh. Oh, Irak-Irak? Di non? Di... Jalur Gaja? Nya di Teluk kan, oh, Teluk. Pan di urang ya, ya. No? Di Parakan Teluk. Di ini tuh di Cibatu. Parakan Teluk. Hampir Sarua. Hampir Sarua. Jadi,
lamun urang di guar mah ieu teh di mana tadina gitu. Aina baheula teh ngaran Cijolang we. Emang baheula geus aya jolang acan. Geureun cah. Dikta eta saha nu nya atuh. Lamun kana mun di Cilangir ada baheula ge masih aya langir mah. Hmm. Aya Cijolang. Cijolang. Jolang mun beh dieu. Heeh. Lamun nya bokorok baheula dat dina sejarah Prabu Siliwangi. Keni kalau cikani yuk kali, siapa meren anaknya di anak Prabu Siliwangi, tetap mungkin mainan najolang. Tidak tahu. Nya makanya ini cijolang tirai. Sana. Jadi kita muning ke enam muning bule teh bisa ngaran jelema, sebab di antara anak panglima panglima na Prabu Siliwangi, eta ayah nu mau bule muning bule. Nah ku eta. Ya, jadi kapungkur mah nami teh ku sasatoan. Ya dati aya, oh si Honda mah aya. Oh eta gua atuh kali kitu apan si eta mah si iya tuh si Kawasaki. Si Kawasaki. Oh, si Kawasaki. Mari Kawasaki. Ya, bener. Jadi kan ya model aya kan mending kebo naon gitu nya. Nami nami gue. Mungkin bae panggilanna gitu. Jadi lamun di sana anjeunna kagaduh kekuatan kekuatanna siga kebo tah makana iya. Mending kebo. Nah, karena sejarah zaman Mahapati ke zaman dah kan ngaranna teh Gajah Mada. Mada begitu pati nga era raja raja ngaliwat di daerah teh anu ngamuk kuda ditewak ku si Mada teh. Lebih ka cicingna nya dibere geral Gajah Mada di Gajah Mada jadi gagah. Saking bisa ngelekeun kuda nu geungam. Lamun-lamun ayeuna moal, wah itu masih traktor lah. Lamun ayeuna, lamun ayeuna wah. Eta geus ade mah cenah, ieu wah tos eta masih traktor we. Kekuatanna jika traktor, da baheula mah cenah aya traktor. Malah teu nemo kitu. Mending sobat, sobat kita. Sobat. Lembur di limbangan teh seueur. Terus nami-namina oge panginten naon namina teh rupi-rupinya acan kurang digali na acan contohna kan seueur mode Kalimbang sejarah-sejarahna sejarahna seueur kitu nya kieu tah sejarah nu aheng ge aya sejarah nu aheng ge Jatiwangi ya. tempat nyenang kenteng di dieu mah tapi di urang ge aya naon tah lamun pahlawan naon naon aya kan ari di ditu mah Surabaya teh kota pahlawan, ya. Malam urna pahlawan. Mana teh? Surabaya. Nya aya. Apaan aya gomong? Aya Surabaya mah di dinya apa nyomong? Nyomong. Gomong aya. Aya. Malah putra Jawa nage aya. Aya. Tak iya abdi bingung ki saurna aya hiji lembur. Terus lembur iya teh naon namina teh? Lamun misalnya ngabangun bumi. Karena material. Kumaha tah? Ya di limbangan. Aya. Weh, jadi lamun ngabangun teh tara material. Kota lara. Saya ya di lembur. Saya di lembur. Jadi adi langsung. Si eta lembur naon? Lembur lubang hal berarti. Lain ge. Lain cepuy. Ya naon? Tah eta lembur naon? Ki bae. Ti kaki. Lah, pokoknya mah hese weh ieu teh. Lain-lainnya saya jadi ngabangun di lembur tehnya. Lembur, lembur, ya boleh teman. Cuma lapangan. Apa cagar ayah tuh? Ayo cik, mana kemana? Wah, para linter juga nanti ki. Iya, nggak sebengar weh teman. Ntar ya mah aneh weh. Itu, iya teh lembur, ngalon lembur. Itu kita. Tak. Tapi ya lembur teh jarang ka material tapi jalan abdi. Naon teh? Hayang apa? Nya. Cok, hayang apa? Cipaku. Tuh. Oh, pasti. Nah, tapi cipaku ki. Jadi cipaku kan cipaku di urang mah. Raja paku. Cak, teu bisa. Nah, teu bisa eta diprotes. Nah, sama paku urang ge cep kana rancang. Ya, lain cipaku lah. Paku teh kana rancang eueuh bangunan. So, kepikir ke? Nah, gigiran aja paku, teh cipaku. Paku lagi kena cai, tidak bisa. Lamun cibangunan tak jadi. Ya, ya. Jawaban lagi cipaku. Cipaku, jadi
Recep aku sarua. Ya, ayeuna pakuna teh kana ranca. Ya lapan aki teh tadi teh tinucinya cipaku. Abdi teh nyebatkeun ranca. Eta diri cuma ranca. Pari dieuna aya cipaku. Aya gitu. Ya aya. Sok ge eni urang ka ranca saya. Abdi dinya ranca paku cipaku aya. Tapi bener oge. Iya, tapi pan eta pakuna ye kana cai. Teu bisa. Rancana di mana? Jeung ranca. Rancana di pakuna ge kana ranca. Jadi can aya bangun nasib. Ai daki. Daki ayeuna. Oke, urang keur mikir. Ye can aya lemur. Ya. Tapi tina kada-kada. Loba kadaharan kadaharan contohna kadaharan naon anu bisa kitae doh kaya lembur ye tapi tina katuangan teu kada katuangan lemas kadaharan anu sok kitae doh tok lembur naon ki tok lembur naon katuangan anu sok dikaredo ya lemur eta teh ngaranna lemur lemur ya. Lemur cikaredo atuh lain salah cirujak bisa cirujak bisa lain lain cihuni nya uni bisa ini bisa dirujak cihuni nya nya ali mah dikaredo keren dirujak cuma rek dikaredo keur kulah urang eta mah rasa nu meuli urang mah iya mah dikaredo nya rupa-rupa kulah mah rek dirujak eta teh kitu uni teh nya teh salah saya nungguli ini aja bener kan jawab dong gampang no ciluncar kamu cicang panjang ciluncar sampai karya dok tapi tertarik mas yang saya mah cara di karya doknya cara di lencana tapi karena dokter. Jiwa tuh lah contohnya. Jadi abdi pertanyaan yang kuan. Oh, tadi lencanya. Nah, isu-isu kita lencana teh ayah diharap. Nah, berang ayah di tukang. Oh. Nah, peting ayah di tengah. Pertanyaan lah. Lamun tadi duanya. Lamun berang diharap. Ya. Lamun peting di tukang, lamun berang tengah poe sok di mana eta lenca di teneuna. Sok di hareup. Naon tah? Peting. Nya jawabanna. Apan lamun peting di hareup nya berang di tukang, lamun tengah poe di mana eta lenca? Nya di karedok ku abdi atuh. Wimbo ucing kita ucing buka ucing bukan mina tau kayak kena ucing ucing kagok dah udah cuna mah mau kita taruh ucing ucing teka keler buntutnya kemana ucing teka taler buntutnya kemana kemana buntutnya kaki dua taler pasti misa tuh ucing kan itu ya kaki dua misa kan gitu kaler maksudnya buntut naon aya teh ucing ucing ngaliwat ka kaler buntutna ka mana kaler ieu teh ucing nya ucing tak kitu teh ucing itu buntutna kitu pan heeh ka mana ucing muncul kaler ka kidul ka wetan atau ka kitu oh bisa bisa heeh oh bisa jadi tengah hiji jeung ucingna nah hiji pan ieu hiji atuh lupa nanya kene ucing ngaliwat ka kaler buntutna ka mana kidul oh jadi bisa itu kaler, itu ngidul. Bisa hati berarti. Ya, orang panjang gigi. So, ucing. Ucing. Cek aki huluna ke mana? Huluna teh ka kaler. Ka dia. Baju ka kaler. Nah, belok. Buntutna ke mana? Iya, bentuk ka dia. Oh, bisa. Ini ka baritu we. Jadi mungkin. Iya, tapi bisa ya. Nyambung. Heeh. Disambungkeun berarti nyambung. Heeh. Berarti dia lem dirinya nak. Tidak bisa. Berarti buntut jadi lem. Embo. Hulu ucing kakaler. Kakaler. Buntutnya kemana? Hidul. Oh berarti bisa.
Atau pegat berarti kucing teh cerik-cerik gitu. Ya kali itu buntutna. Bisa. So, bulu kucing kan itu. Buntutna ka kamana ta? Ka dieu. Ha pasti bisa. Aduh. Ha eta sih pegat atuh. Aduh. Pahit atuh. Ya lagi ngeglot aja. So, ayeuna kucingna buntutna ka mana ta? Nuturkeun. Eta kumaha? Kan itu. Ayeuna ta eta di bejaan eta nuturkeun aku mah buntutna. Itu kan. Nuturkeun atuh. Nuturkeun. Berarti misah nuturkeun mah. Nempel atuh. Berarti dia lem. Ayeuna ka kaler, ngilu ka kaler berarti. Banyak pantan itu kia ya. Ya ucing ya. Iya. Ya ucing abdi rada nafsu sakitnya. Sarua. Ya ucing ge contohna. Contohna ieu udah kan kia ya. Ya ucing uluna. Uluna. Buntutna mana ieu? Ya erek ka mana buntutna cik abdi? Panu aing. Cik abdi naros teh erek ka mana buntutna? Dijawab. Kan mah tong diuruskeun di buntut sagala urang nguruskeun lain di lobat kene. Kene antep poe eta mah kitu. Punya urusan sagala jeung buntut. Dulu teh nyawa. Dulu teh nyawa. Ini liur atuh kitu. Liur. Gara-gara ucing. Kanggo sobat Kidaeng, terutami kanggo orang Limbangan, Garut, atau nanti di mana wae panginten anu aya di Jakarta, di Bandung, di Sumatera, di mana wae utama di Bogor. Di Bogor sono teh aya orang Bogor salam. Palembang, salam orang Palembang. Orang Palembang. Orang Palembang teh horas no? Ya. Orang horas mah. Mah teh cuma wae teh. Oh iya. Iya, di Taron wae teh. Oh iya. Wah. Kulancet. Kulancet kita tanya. Di Palembang. Di Palembang. Atur nuhun tong hilap panginten untuk like, comment and subscribe tentang channel. Terima kasih urang panginten ngan ukur ngobrol-ngobrol tentang urang mana sih urang? Urang ya, Limbangan. Limbangan. Padahal sebetulnya urang oge lain urang Limbangan asli. Ya. Tapi tetap karena urang aya hirup di Limbangan ya urang memulai anu aya di Limbangan. Limbangan. Saya mah di nalon ujung-ujung teh di sini. Nah, di ngajak dulu ting. Di ngijak di sana. Langit dijungjung, langit ditincak, di, bumi ditincak, di mana bumi dipet, dipijak, di situ langit dijungjung, di mana urang cicing, berarti etan urang kudu dimumul. Urang sebagai orang Sunda, wajar nggak memulai budaya Sunda. Sunda. Sabab urang Sunda teh aya leuwih. Leuwih mana? Aya leuwih. Apa tuh urang urang Amerika, urang Inggris. Ya, urang Inggris mah baru dak detikna paling terbahasa Inggris. Ya, itu udah orang caya Inggris. Doang tapi, Inggris. Tapi baru rodo dari urang Inggris mah. Nah, sekolah teh bisa bahasa Sunda. Itu gitu wae panginten di Simkuring di Kidaeng Channel. Siap. Dipungkasku. Wabillahi wahidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekali lagi, ulah hilap, like and subscribe Kidaeng Channel.